kasuhun saupami audio rekamanana rada kirang sae. Maklum kaset pita rekaman tahun 70-an. Sareng pamugi video wayang golek ieu henteu diupload ulang. Hatur nuhun. Akurlah. Dipikir di dalam hati.
wangunan cilacap kapiaringiran. Tapi yang minat perbasa. Kasia wangunan cilacap kapiaringiran sampeya. Di setengah kiri pagaran Jawi, negara Kisna, Sita Prabu Sukma, Saleh Sema, Toko Begala Pati Kian Ingkang Rayu Lajeng, dijungjung mengukuh para menteri bupati mila miwa persetujuan rakyat katanya. Sadaya sagahan masyarakat sakit dunia sakranku. Sasat para tes lelit tanpa bis lelit negeri. Hilang laku lampah murka di tengah negara. Kantun ngantoskin pembangunan dina sareng sena koko begala pati turur. Yang barayak dina mangsa. Bila sakit iwang kita tanungin kawan kita ayunan. Segera mah, sumping kapagaran Jawi terkumpulan pun lebet kakak. Terimparan terus bila sakit kalayan. Wah, busnya gampang karena sangat mahal. Janji angkat dinawan kekulungan kasutuan. Sana yakin Pak Menteri Bupati Madia Barat kita sematakan pada si kepenang tafsir gadar ini terasa panah ini. Ingkang diwangun dewing ingkang putra Anoman perban terasa. Pak Rahim Anggada kauhipun sana sehat kapi jemawat senapati Anggada Sutabari Raden Kapiminata Suksena Subadura Bayu Suta Sutabayu Utut Magendakian Indra Dari biasanya penjaga gendera pada kita pada kami Prabu Sukiwa kalayak siramakan parantus papayun-payun dikapit wadia para tentara dipungkurinkan putra pungkurin maka raja Raden Anoman Kebancana Supa Tercap Singkuren Sirama Raden Resmana Ura Semar Badanaya Nanti Kasih Maha Prabu Sukiwa Boten Kapil Rama Sri Maha Polkarama Semoga kau lengah tukun haturan rau Arun me Rugai di gua tengah gersas langit yang tiada apa-apa. Hasilan kau. Pembagai kang rai ditampil di ring tangan kali simpun punya si pun zehi masyarakat. Upino damah satu nuku nampi tika wawas mang. Oh, wawas markah pun. Aduh ayam. Upino damah kau lana hati mohon. Karena rauki pembagai paruka kaya minum semua gana hatun tersembah di sini hati kau lalu.
mahkota negara Raden Anggada Anoman Jenderal Paman Kapi Jemawan Sang Putra Raden Anila Sutabari Raden Binata Susena Subodra Bayu Suta Sutabayu Utut Marsenda Hir Indrajan Menirisau kadanya nanti kuring mati dia we ngabandungan tesina bangkulotek bekerjaan hingga melputra dalam anuman perbancara sutangga telah kersama pangabaltu kohonyi pancingan kerama timputra angkada ngasuh kersama pangabaltu kohonyi pancingan umang kopi jemawan ngasuhkan semah pangabaltu kohonyi kang putra pian simah prabu ramasin negara ngayut siapalah sampai buka ulang selanjutnya satu selanjutnya saparan kusnya nanti pengaturan kenyiti ayah naon pengesa mahasira mahapakulun sesemahun kaulah beriwat tadanya para putra di negara kesenai wadiaturan aning ikiran terang-terangkung kaulah ngahatur tadi gunung sangat sakit dan kabiahan aguna kakasa yang maha agung anugatu alam tengah jemana karena pengertaan itu iba reka ulas dan kadaya masyarakat parantos kaduaran tina tersawi sangka musuh anurawan dina marga kawargaan kaduran kapamilian anu parantos pelantik tahun-tahun kaulah ribut kaya wajah suangan nak bujeng-bujeng ngariuk kakak ayaan masyarakat negara pabulan tak para detik di repi sabudah panon dan nguruskan kan ini hati dengan pasian para sekarang kung dikersahkan saya panjangan lupa kesiata masyian penang tayungan ngalengitkan oleh geting negeri misalkan gejala negara kunem mewah kesinasaki koska tinggal dogatna pembangunan-pembangunan. Oh. Ujung hingga di pusir dayu, di wongkon, distrik, pakemitan, padesan, di kampung desekan, pun tidak lagi ada di bedaan gotong royong kaya. Bisa dengar. Bila wujud kaulahnya perang siasa sasaringan sering, bojo kaulah anki warikat, menangkan istilah pabes warik, ngaran-ngaran bojo aja. Kau lagi kesakit juga anak putra pesaing dengan keluhan mahkota sarana raja nyata Raden Anggada satu ribu seringnya kau lagi bertemu kutepangnya saya paduka bisti teh nujungun wuyu kekiran saya silangkung digamar kendubi kawangkin ayina komo dampak bisti sasat nak lirikuh luar Dewi Kawang tidak ingat kacang ayah beja perang Sumatera. Lainnya para semangsa karena waktu senahalu. Asap banyak sepikir tidak gempur orangkan. Baik, miwas kalian angkatan bersenjata. Nyala di kentanaga, emutan. Larap juga pasti tarik kau sekasangakan kepada kebusi. Miwas, matakan saya. Ya. Ingat sama waktu suka. Kawuningan gali khususna saya maka raja jemar nasadaya angkatan ansami dinawang ketayana badai pitana ngeripangan ikat dalem kaulah panuman nanging upami kia sarana sangajan barisan nyeri kaulah nanding pasir karempan kaulah mapadane segara tipayus
mesti hiji pimpinan ieun tak dina salat anu mutlak. Gimana? Sirik teh ku bukti. Awas teh ku rupa. Maling kena bukti, jinah kena lawan. Katang tuan dibantu hukuman nomor hiji saksi dua bukti itu pengakuan katara dirinya ditangtu ke nasi. Tayina sanajan katerangan dimana-dimana oge tetela dasa buka anu maling tapi gerkar gergan kaula masih konsewan sabab fitnah eta leuwih jahat kaayaan anak tibakan dimulkeun ka kerasan perang-perangan wahin kumaha upami dina waktu ayeuna disusunkeun we angkatan persenjataan negara supados nalungsi katerangan satya-satya sama sintugi ka angka dimana ayana sinta ya. Nah hasil sateh miska tigarwa nah hasil sateh masih bisa muikeun nah hasil sateh masih kena mempertahankan kakui bawaan wanita apasat bingat bala merata sinta bingat bala merata tinggal emas nah saya kan tinggal internet kan tinggal mutiara ulah panginten atuh dibentengkeun sang raja-raja anu sanes ieu teh parantos sidik eta liar lamun sidik bari nuding eta teu payus sakitu we katangtuanana da akang ge moangan ukuran lakeun ka sajumlahna sanes akang ge mian kan tenang, kan tenang. Wah, pakai kudu disidik, kudu sidik di tahun jahal. Tinggal komando, eh, dia main mutan abis malah ke situ. Karuman, iya. Karuman, iya. Ayo bagi kenalan. Jalanan memih ke negara enggak? Memih muntas ke negara enggak? Lalu tikar negara enggak? Sebab itu tidak datang ke bina mangsa mukmin. Bina mangsa buah nantikan kerubuhan alih. Terakhir ku. Kakan subali lagi. Sok mirum. Di balik itu kita kirang-kirang buat dia bala tentara. Di negara Alangka. Anu abuk-abukan. Malah lebih itu. Masa kekayaan di Gondol. Kabugana. Anu bugana di Tenggulang. Kira kitu. Kakak punya kitu karena tentunya kitu tak kuat. Bisi ayah oknum-oknum alas mulu. Bisi ayah anasir alas mulu. Ya perlu ya kita tahu kita negara orang ini. Sama ini nanti apa? Sama ini langsung. Sugan. Kapan ini masih kita mau berulang. Jadi kitu kan dua sih bisa ngasih dikatakan. Oke kakak ini lamun di semunang. Kayak tidak aku pasti. Oh. Kau. Jangan aku. Sekarang anu mana nyagakeun penangtengan dipasakeun ka anu mana bareng iya ya babunya nya sadarik suta balik sadarik suta balik mimpin pasukan menuju ka negara balik balik saderek kapi binata menuju ke rekan saderek sukena menuju ke paripurun sekarang pasukan kau gak punah nomad kakak anggada eyan kapi jemaan kalian senapati anida kapari tidur siapa gue lagi prospiran kekuatan-kekuatan dan kafir pisan sok nin sakawun kon kis kendak kapan gini kumaha hige
Itu pulih keluar menuju negara, menuju ke tempat masing-masing. Ingkang sami beda kabeh. Sedangkan wah dia bala tentara semata. Seking gunung Himalaya, seking gunung Windia, seking gunung Kailiasa, ham, gunung Raksa Muka, hai mangki patanya raksa kuliah pun penegara, buha bisnis. Kalau tidak salah saya sikat dengan katanya. Selamat ngantos-ngantos tetep dia akan biasa lagi di kalapan ngantosan di buah mulih ayah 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 sakit dan lagi kurang ngasih di buah Ayu ramati kembang Nusarai kenaran Ulah mama Daulah bimbang Ulama maula bimbang kata sama awan takaran kembaran yang jasa kembaran yang Thank you.
Dia bala tentara yang dipimpin ku masing-masing ditugaskan. Anu ti Gunung Windia, anu ti Kayasa, anu ti Himalaya, Sumawenuhi, Irat Samudra, Bayu Takutnya. Istilah warna rasing kang sami lumampah yang desa tuwi narawiti satu opat opat nyata madhab kurun yatan kerek winara kartil monyet rukum tangkal kai pinuh tindak tangkal kakayan hampir teka tinggali daunaku ngagolatnya wadiyah balat tentuan sasatnya jadi simpati sang mahasirama kalayan muji dina lebeting penggali sakitu parantos nyacas tetepak muji tingali pilih ayat gunukan sifat mitnah pajar data muka malu tapi kesidi gantos awin nulis dewa wangkon gunung Windia ayat kiji bukaan dina waktu ia karbet kama istilah buha siluman. Saya si naya kaguka ayak iji putih gelis kawanti-wanti enak saya papadana jigwa widadari anu lumung surut di kayangan. Tegas naya dia tempat nyanya tugas di pimpinan. Nyata serasa iji mata-mata di negara alamkan. Anu ngandung pura-pura senah nyebabkan asa ti hiji nagara anu geus aut-autan paburan tak asa napi ancur dina raga kajian sasarengan sareng hiji badega tiap kami kami ayah sangem keneun denawa petugas kula Selamat
gua dampar dalam nimbalan. Kata gua. Ombang angetin ciriwi. Warna mata ceraria menerang pasem bombong. Sinar ngaborela budak nabodak mayaka nahabaka kitu air prabak dibuka siluman sasaringan sansawi di badega amusian kelarungi tungut kanan rupi dauka tiap tadi kakar sindir ke kakami manguyu mangga dina hasil keun jembah pangapat teh kaunyuk panjenengan ditarima kali setan nangaon kalepatan muga dihapunkeun dampak Gusti sanajan kula ge aisina pelebas kasalahkan mangmenta supaya saling maklum tau cimalan kaping 3 Gusti aya nangaon pangresna kadenya sakumaan besti tetepkan kade talinges kana sawatara katang tuan pokona besi ayah semah buru-buru bebeja. Habib besti dina tadi jam 8.15 nyempo dina wang kidahanut moyan besti. Ayah naon. Ayah naon. Kating arungkuk luhur gunung gunung tayangan monyet-monyet gede monyet letik monyet mojuh kena cincarep kerogu wace ngalep kutub lui ngan barang ditempuh kinten-kinten cina wates 2 meter lawang dua saya mising karwinting monyet gede jangkung make gobang syakil-syakil loh. Tidiuna lir satia make mawa senjata masing-masing. Dukana naon senjata duka dorok duka naon eta senjata. Bagi kaula mah dasarna sahri persenjataan. Coba teuing kun bisa mun bisa sina datang ka dieu kalawan di dieu teh geus aya di jamuan-jamuan teh geus aya teunana. Pengen masak dinten mangkukna mengukungkul ayake ne 2 belek deui. Moal aya kahilanganna tina soa. Syukur bagja coba tempokeun sugan we aya di luar deui. Gara urang tembok. Eta pisan etana aya monyet garari ningsin horeg najan monyet oge ai make papakan kitu menyaji gawe alus. Ya. Bata. Abi. Abi sae. Abi lafu sate. Aduh aya di gua ieu. Luju nunun. Luju guru hita dateng sang putih ajuk ieu. Ingat. Saya mang ni ken aki dekti helat api semalam lo mabes di bayi <tuh-tuh>
karuan. Karena kiskena nyata kapi jemalan sangat kaget tinggal di sengal serpolah itu. Gimusilan tanpa peringin. Giri hati ini gunung. Gimusil nyata rating. Bainya nyata pesan kak geniki. Aduh omuling. Omuling. Tepino damai jenengan iya cemenak menak. Kaulah mengkaturan Prabu Sabaya. Umu kunampina kasaulan yang sakit rumah kawasnya. Nyabuti karasa kagetnya. Nampi. Nun. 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 Hei. Kau kata ia tekawat sebade tumaros kau anun ia temuli di mana bade angkat ke mana ayak ke sana pula sumping kadir. Obat. Satunya sudah kau datang kali lain langsung tabuh laku serta lain datang tanpa meja. Tapi tipe juga kepada dipanjang lebar kerhal tugas kau lah. Leres. Tapi kau ini harus kata ya. Kau jelas. Dupi saya tetah. Gimana kali? Jawab. Kasar lagi nih. Aku salah jengah saku mahanu parantus katampi patarosan inyuk sumanga orang kasangake. Beres. Kaulah teh kaulah nun. Sanes agul kupayung butuh. Memang kaulah teh pucatkan jeng ramah maka Prabu Wisakarma. Nangin negara kaulah teh parantus. Ancur-ancuran parantus untag seet.
diruksak ku musuh anu mawe kaulangan siti dieu oge kaulat teh dina waktu sieu bade tumaros malah manar aya hubungan sareng anu kagungan nagara kaulat teh sieu teu wujud sasatna bebetah di dieu tanpa izin tinu kagungan nagara. Puntak. Putra Raja Wicakarma. Leres. Bukti kakasih. Ngaran kaula teh Sayemprabha. Sayemprabha. Leres. Waduhnya. Ya atuh pamikir cuma nepang ke dia pun anak senapati ngalaja perkawinan di negara Anoman Perbantara Suta. Putra Mahkota Negara Raden Andadari. Senapati Raden. Putra dua-dua nana pada-pada agada ram aniga. Terus panganika. Bukti kaula kapi jemawan. Kapi jemawan. Terus. Nah saya persanaun. Parantus lami dia. Kantenan parantus lami kawanun tirang langku genep sasi kelamina. Genep sasi. Terus. Kemenakan sekurang-kurang alangka. Sudan alit-alitan wadiah belakang darah. Tukino damal kawan jajan sakali kajadian kawan ninga alitan wadia bala tentara tialengka bangsa naon bangsa niu budak terakhir nasi jajan ayah kiki kajadian kawan menakan lupik itu sayin prabak mata-mata netelakan tidak waktu sayin nahin bakar ngarasun datang para putra di Kiskela. Rap-rap katiawan menang. Katiawan menang. Sifat legetan paranto saya di cara-carana cir bendera jenewar alak api alak abdah sopi brandi watak wantos iji intel anu kalayan modal kaget sakawin ke para pahlawan wami-lami lacing terluar obya di dalebet alak-alak di dalebet leletan etah pas di dalebetan rasu hingga sotak lamur sepi tuli angasir mepeg sabda-sabdayana sami lelor elingan kapi dangdung Raden Anggada. Raya sora angkalayan sora anu digunakan saka wenang-wenang tanpa emu tina kautamian.
Brahma. Brahma tak palingan cinta. Cinta dan warama nu utama. Cinta langit tanpa lebih. Kadangan anu nakat munang kadang imamu. Manusia dari nuku, garuda jatayu. Hai. Inas kita sayang cuma orang. Di zaman jatara masih kena jajah sasat ramah masih ramah di negara ngaji siapa? Kamilan sobat dua manusia Garuda simpati kalian Garuda Jatayu simpati kantos kenging kepihatinan bulu nanti dudutan kuda samuka dinanak narikan nulungan visi istri pasok anu ayana namai buluan dari mamayu ngamah jomantara. Dasamuka, dasamuka aing 10 tahun. Silaka semoga bulu aing teh nyaho bisa jabaring langit. Duh, ayeuna mah meuli bulu ibar askapulun ngemplong kawetan katarak ka kalere etes ka hidung. Sidi sing rarung guru. Ngan tinggal ngalintuhan awak we da bulu mah geus payus ieu teh. Wahayang barang hakan anu meunah ayeuna goh ke papang jeung hakan hakan opat malalontokna perlu leuwih bari kabarakat kitu. Naon ieu mun ieu ngayap kitu? Sirama ni paling garwa Dewi Sinta Tetanami Kawiti Nagri Mantili di paling pura jamur kak mudolin Tinagri menangkat tangan Pijatayu yu Pijatayu di paling tapi itu ngomong angus nah ieu teh bejae loh kabeh na kunaon ieu nyarita-nyarita Pijatayu memang eta teh guru aing ieu teh pangsiang hiji jelas we ngomong teh ulah mah jeung kitu teh kumaha menang tugas nah Rama Rama asa tinga Yogya Oga garwa naka Sinta putri gelis di Mantili putra raja Kijanaka di paling kuda samuka katerangan Pijatayu yu yu aju amuing amuing ya hei ieu teh jelema teh beunang ku Wisaya. Wah, yeuh teh salang siang jeung hibut-hibut Jatayu sarta hibut Rama. Mun teu salah sirama teh putra sobat aing Yasara tapi nagara ngajadian pala. Nyubaran ku aing. Kabenaran aing mawa minyak jaring katong dina buntut anu diasupkeun dina tungir aing. Waras kemekan jati jati kemekan waras keras kemarin waras waluya agin kini punya pasti.
Dulur keng semak sing sawe sing berget jeng sing karecep gitu kau yang berasa gila banyak malah tadi tanyan kini panjang lauk kerdaharin kau lah dina tambak lapar jeng kerma maju juga dan kau lah ngadengekin ayam kapidang lu ngomong kapidang lu ngomong jika satanya keling jeng satanya itu ya nah ayo ajen ke dimana ya tikis kena kaulah tikis kena kaulah tikis kena anuman perbaca kena hei kaulah tikis kena alhamdulillah kita nyarisan jatayu ya jatayu gimana wawus jatayu kaulah menang katangan si tidak mas mimiti menang katangan anuman cinta te si jatah muka cinta te sa jatah mas air amat te ulang mana ya udah mana? Udah ngajut ya? Udah ngajut ya? Duh, ayah-ayahnya kumaha aja langsung. Kalian senyaran cinta. Dik, lewat cinta sama kata, tapi fakta di jalan. Ampun, senyaran kaulah selam berjika si Rama. Anjir, saya selamun teka tulungan ku kaulah saya atna masyarakat telah mau bisa balik duit lantara aja yang saya dijeruk. Saya kata mata-mata si alam kak bisi ternyaho. Eta teh putih juri, putih siluman. Ngarana sayembara. Keureuh kaula nyampurnakeun eta mah. Ngan ayeuna ti antara anu opat ieu saha anu kapilih pikeun inis. Kana gara alangka. Kulah agera kaula rila. Buru-buru maruang kalian anu najan kaula di api-api atuh tira kudu kejar. Sakit teu rela prape. Ini sida tamuka. Malah teh geus teu kedadi nyari katerangan gara breng weh. Iya itu alasan orang mah tapi ayah dama mah beda deh ya sudah kini ke kebuki waktu para kurupa jadi tak tepui di dalam ke ente guru ayah kakak hijau ini kan tapi salah jermari itu kerkawat yang lain terpercaya kami jadi anak Raden Anggada lain terpercaya kami jadi anak Raden Anila kita kapan orang pengalaman mentas lautan ingatkan kawat saya dari anak baka kapih mintang tingkang putra Raden Anuman ada kena menurut si gunung wes sabukat yang noker lempeng karitunar ke gunung Mahendra tapi waduh ini kalah kuan oman saat itu bangga ku kaulah dijajakin aina Raden Anuman nyalira anu kedah miang sasat jadi utisan si sidama bikin yidikin bener jelah rapung tabut ayam prama ulang tuh jumlah putri siluman rajin situ selasa dihukum benar laut angka halus
siang saya mengenalinya sing sangat datang. Sekarang saya tugas kekara papangijeng anugrah tanggal tilu ngarawu hai karena jalankan kewajiban sema jauh jeng kula warga hai petugas negara alangkah dirija milik-milik anu syuri ngawas-ngawas aja ma'anu baka ingkar ngaruksak negara omu maka dilenggilu karatu ahin anu bagian anak tameng dadak di basisir tameng dadak di lautan bisa buatan nanas aja ma asa jangar muncul mayhan di lemah dua walas poe yol paehanu yol anu sasaroh nyawa lumayan tete laporan upama menang dua minggu pecenghul kalungguhan tete madu upama menang maehan tilu pecenghul balokte ditambah deui. Kamu ayah nak kau lagi semenang hubungan tikang rai.
dulur kaula di angkatan darat hampir sajajar jeung kaula ngaranna Ngan Makewi itu. Ai kaula mah teu kakini apa kalakuna. Aya di kaula mah wika ka sini eta nguling di daratan angkatan darat. Dulu itu naon kolenyai kolenyai. Igara metuk. Ulura metuk geuleuh itu nepi ka kitu. Anu mangprebancaran nojer ti sabu ka menuju Mahendra. Cici pasir anu ngadinggi. Bukili labuki gede munti syarah dulu eta teh hap-hap ini. Hap! Menang sia. Urang mana ye? Aku seking Kiskendar. Hap? Aku seking Kiskendar. Syarah! Aku anu berkeban serasuta. Hai menang bejat ini si gigir belum daging monyet mengena semua asup. Wah, mama kejeng dipuncit belum ulah. Sakit makernya si gue di semua kengkuai. Mua bebejak karencangan bombang dihakan hakan sakit makernya. Kantos anoman perbarisana suta duduk kunyuk samanya seyaki putra hingga lajeng tilik ramah hingga sera ngajari sagedik gunung-gunung anakan di taujer berkena bedah sapisan. Maka jalan tuntutan si bahaya dina mangsa akeh nyerang ka nagara ieu angkatan laut ka nagara ieu kuah muadep make jalan dataran aing tetep bakal ngamanja ramah jemantara sawan ieu waktu seutik panon poe ampeud deuk sun heuh kabeneran we da aing nanyakeun mah si kurang buta wungkuh ka urang datang ka ditu aku mah kedit jadi terang. Detik talungtik di mana aja. Anoman perban sana suka. Bayang tiga kanal yati. Nyawang tina mega syukti mega wintanya sang di mega malang. Kasih apa hilang. Tiap-tiap tiap menit saya watas banget mah merdi supaya tak pernah tetap masih kereta dan menjelma. Pahlawan
madunungan penggila hujan satria dalam bahasa lanjut nyaredet hati kita dikene nyarucut iu ya ayana ya di laut syasyari syok ngilin katipi ya ayana tu datang-datang bis gep minggu lawas pisan ayana yang kok boleh baca weh dina tung-tung duluan kasih dikuainya ini kasih dikuai yang lo badi dengan cucel hehehehe eh pagawean dulu pada dinas loh acukilan cuk di angkatan laut ayun di angkatan darat ayun nanya ngapapan cenungu sangretna ayu agan putih nunggulis ayangnya hapotona Dewi Sinta bejana Dewi Sinta gulis kawanti-wanti enak kabina-bina ayangnya ho ay nunggulis bejana ay nunggulis da bejana nunggulis masa naoge tina tipu anoman perbancana suta ulin sersong Keraton Negara, aduh iya Keraton Negara Angka, aduh Pepe meriah pisan kayaan, aduh amuin memang weh, atuh ini bang dibandingkan jingkis kena merhiji Raja Buta Arutup ternama Bahul Asana
Nomor dua, ayna Kanjeng Rama atuan wajarkan kewajiban nemek tina persengketaan wajar itu tetap waduh iya pusir dari kalangkaan yakin. Nah, itu ngebelebek jika anu ngajaga masih kena nyari nah perlu ayna wanikan diri ingin ngegerakin rasa kasatian. Di mana panglimihan Marcusa? Marcusa. Perbusa. Memang kau sifat yang wadara. Wah. Monyet oge nya iki teh mah harus ngurusna aya anu gede jangku. Puluh di Arab itu di ka mana anjeun? Tanyana kaula. Deuk nyangan pagawean. Nyan kabulitan kaula teh susah monuk. Maka atu urang dia teh kabeh borbor hingga para pejabat najan rakyatnya sakabeh bangsa dieu. Datang kawan teh radoni cariga turunnya cuy. Cian boga gawe? Acan. Geus aya pangalaman? Anu mah teh kalau ti acan pisan aya pangalaman digawe di pamarentah. Oh. Kalawara tidak kalawan disumpah heula. Dilantik. Kudu make duit ieu lah sakuring lamun hayang pagawean. Kitu. Ya sama kumaha pernahna bae. Oh. Cana kaula dina waktu ieu cukup pungaran monyet bae. Lantaran samesta kali atuh pilah ku aya si Sunan. Eta ku bisa ngomong sajajar ieu memang atuh ngomong mah bisa diajar. Dan malah mana naon layakna we kaula pingaranna. Oh, munya. Mamun monyet kolot atuh nyatana naon lain kitu kacida kaula teh keungna ieu puting ieu kaula teh keur ngajaga ieu kaget ieu pasukan ka mana leosna nyaho harare esuae geus 2 bulan kaula teh ieu tapapan kenan beurang deui puting deui nepi ka pabaratak nu ngajaga kabeh sajaga naon ih penting aja kan naon ih sosia ih lamunnya anjeun ngabutuhkeun ku tanaga kaula boro-boro hiat dipenta tanaga teh paribasa pati itikeun ku kaula oh ih inung suku ge cara dibejaan ku kuring nah teh pencet teh ieu manusia penting nyumputkeun awewe di dieu tau ulah cecok dia si ayam awem ini disumputkan jauh maha awem ini oge gulis teh segede bulan awem itu nao heh awem itu nao heee siang cohon gede-gede awem nyaho awem putih kumaha lupa na anyakil biasa nyaho kuning oge di mana jauh lain di negara itu di mana nang mau di gunung ayarakina di bawah kujarakina cina di samsara di cina panginkan saung itu joglo anjing saung naoge anu hiji huay badak naoge marana saung teh di pancawati. Hai boga syaraki teh kanarepati teu kuning cenah bejana. Karajangan ukur ngaran karatu teu puguh jujutanana. Manya aya raki teu boga rakyat ngajedog di gunung geura teh pikir ku urang. Nah. Hai ngaranna Sri Bapa cenah kitu. Naon? Sri Bapa kitu. Naon Sri Bapa? Kurang dramatik bapak kene. Iya. Sama di sarung.
Di mana disimpen? Iya, di Pacamanan. Di Pacamanan itu bahulana asaminah binah nabdi lokapala binah kun kadiyo. Maka lo batang kasok lagi, dia itu disebutnya teh Pacamanan harga soka. Apa Pacamanan soka? Di mana? Tuh, di situ. Ing tuh. Kuring oge acan bisa air tuh, ini sama dia ngajagana. Dia teri kuliring 2 meter hiji, 2 meter hiji, mui nyararin mah. Ngan hees kabel. Anjing garan. Anjing garan. Kaulah penjaga. Pacamanan iya ngaran Wikata Sini. Wikata Sini. Iya. Buka bulur. Buku weh, ngaran sadulur tunga teka kini ngarana. Tiga wena di laut. Enggak minggu gimana keuntungan tilu rajungan ingat tilukan tilukan kurang aja tilukan kumaha lalawola kaulah yang nyawa putih persia saya mengajak tilukan bahaya persia persia rajang dijamah kering anon perbantara sultan dijagorkan karena beteng mungsa. Kebenaran ini di Pacamanan harga tapi lamun wujud saki papang jeung hiji putih anu geulis keur mas pak aing teh lain saeutik sia awak gede sat komik geus tikra jiga nama tahila kapaksa aing geus menyiptakeun diri jadi kunyuh anu teh wajar saja jajeng monyet tapi ngan rupa mah teh teh moal bisa rupa. Sarajan letik kunaon atuh lelepen anu dicicitkeun ku si Rama tiasa cekap dina jari ji emah sarajan ramukna letik tetep pagus daya umut kaliwan bedagangna gusti abdi gusti tiasa gede gusti kersakeun punten gusti. Ia di nama saya tengah kuning kusti, amin sun koyu kusti. Nangin gila bangkit
ngam kitu gasti sirama kantos kengin titipan cincin angguang sirama wajah saolah-olah kalau saksi meselakin ketate putusan saya singkang bisa tengahkin patamanan harga sang sudiri anu muju prihatin penggalih patuai serang pantai pujaan sang kewakna raja dasa muka anu nangin tetulah kira sifat ibahan kisarnya tingkah putra kapunakan dari tindana salah karuh maya kalau sumang adi gusti dari ternyata gusti sumang angkat perken sembah panabatku sebeti ini ternyata siap tapi kapan ternyata Bapak banyak kenalan
Parantos terbiasa ditolak dari kumungkirna karena naldu pikar penadah samuka pangangona parantos rawing tu tikawit miang tinagara ngayut japalatas dan digentos kau naon-naon pika anu ayah gantos di kaputan kina tilas keterjelan di sana kuda samura pangawana runtang rambi kaya pawang sang sudewi ngandika ngeri saderek acik anu satya agan putri dewi trijata ya kapayundingik nanyai kemulanu uyuk sumanga abdi gusti sumanga ngastrakan senapa ngabaktus kokuyuk panjenengan atu kaping kalih natia tanah rupi kalepatan moga ulah kering hapunten si maha paduka kagisi mabdi dupi kacil berkawis kemulanu aya panuhun sakedik moga-moga wae atuh sing kersa kulemu pami wengi kalayan sing kersa tuang atuh pami siang sang jadi nasi kitu kaulan kantenang hiteng anu ngahartos dampak gusti kedah nampi kana karidikna kangjeng Rama Wasi Narendra Dasamuka nanging emutan eta ulah dugi ka kitu wae panganggo ruang rawing teu payus muhdi pamutan sesemakin jisim abdi kaula anon jisim abdi bakti anon siang kalenoni jisim abdi uga-muga dampak gusti teh sing tiasa ngango pangango kaula anon jadi nanti kita muga-muga tiasa mercanten ka abdi gusti abdi teh gusti teh sama sakali teh satu juga kana lengkah naon rupi kana karep kang jeung Rama Uwa Prabu teh henteu kaula anon malah muga-muga dikersakeun engga aya anu tiasa sumping kalayang nyanak tinggalan karang ayo dia pala nyai sakumaha panolakan tuang Rama dina nalika kapayunan ku nyai netelakeun yen acik teu boga salaki ratu nganu ukur sesebutan raja nganu ukur tinggal ngaranna Narpati nganu ukur tinggal sirina terjadi Basra Indra anu meulih teu biasa maksa kajabi tinggal ngejalan Trijata anu sudah nangin Trijata tengiring kala maksan maksan dana sangka wassalamualaikum kuyuk ajok-ajokan dina tengah-tengah umur sen rasa malam sasari kalau tetapi sadar seprok monyet tapi dalam hal ini ayah nak kira tangga kaitan yang utawan lebih buka semetan tanto nanyai juga nih semengremeng kasinya tetapi asa bebeh pisan tidak anu cuma tetap angkanannya tinawan kedai nak tapi muka kau rasa di mana cekal bubun tayangan tinas datang kau coba turun upah memanis arti kau latihan nah amat asa muka batu ia tadi ya orang mendapat disibili ayah diri tanya uri setan sumarama tenanam tenanam upah mengetika perubah di mangsa udah tibatan kau lak ngetika di perasa anu mencetai sana setan sana tidak Thank you.
tiga monyet anu mana ngadil bisna kejeng nyembahna naon tuh rupar ge kursila anu sakit uratna panyet. Coba teuing syukur lamun mana betah di dieu atuh upama dina lanjut ayeuna ieu teh aya salah siji ka anu aya hubungan ajeng utusan-utusan para arwah karukun sebagai corang yang tak jawab bahwa sok jajar bisa nyerita pante jadah seri itu unggul pungutan rayu bariku terus tinggal ingat berlewaan lajeng musapan barang musap penyut 20 kali wani-wani tinggal ayat cincin bondila ngam. Jika nalar manusia menyanyi asyik menes muka kondusia kumabut nanya pun ke anjing kumaha pamadegan anjing tersebut tuang ramah gua kalau kumaha pamadegan anjing tuang ramah terhadap tuang ramah gua kinten-kinten nah ya kebaka satu juga namaksa tuang ramah gua kalau kelakuan ini. Supaya dia yakin perdamaian, saya panggil dengan tekanan di hati untuk kamu kawan hak nasi itu kawan. Kata langkah jangan mama satu juta lah kau lah nasi. Kenapa orang ini itu kenapa dia coba kali dengan kami tadi? Lamun anjir monyet tupusan itu salah satu petugas itu salah satu para arwah karukun coba nanti supaya ngawujud arutan si sarajamu tugas timah saraja anu memperbantala suta kapak samu pak kendi masalah penyakit coba musti ampun teh geninya daudar geninya tobatai ai betah sakulo supisan anjeun teh di mana gusti paduka isti abdi dalem nagara kiskenda sakali deui ilantarankeun teu dikenal eta tempat di nagara kiskenda naon talungkan anjeun sanajan kaluh bentukna pergusa minang kaula hiji petugas pemerintah negara di nagara buah kiskenda anu dua kiskendai parantes dipimpin ini kan sinirama gua Maha Prabu Sugriwa Maha Prabu Sugriwa eta parantes dicari tina kapihatinan puyasana raja di nagara ngajujapala dijuluk Maha Prabu Sugriwa Prabu Sugriwa dinerika patapan sekarang jingirama gua saya sanis trikna mantena tenu jumilari garwa kakasih walaupun tu simba penuka isi Dewi Sinta bukituna abis dalam kau tisku jampah gusti netelaskan gusti ayak sarang saya lagi ugi kumah jampah gusti teh parantus resmi kapi garwa apa parantus tetap ayah dina sifat kata dalam tumam prakana karepna gak kamu kabantu. Ya wis tina. Ya wis tina. Saya ingin apa banyak kenalan kita untukmu, Roselat. Angsa para jiwa tenang yang
kaji ngapun. Kapinan di barengan kutudukan kan luar biasa. Kesakia sangsara na kesakia balang sakna anu sakia kawat kesarasa. Katungara anak-anak nepika di barengan kutudukan nepika dituduh kawat tinggi saluyu yang sidasa muka raja murka raja nulim yang raja biada. Maha agung anu ngatur alam sarang anu ngatur makhluk usia lampung paus bujeng-bujeng kan lengkah ngasuk wujud. Sanaos kana utak atina Gusti tingali ampun para unggu sirama panutan rali ampun eta ulah sasawa budak sakitu kalpas kalpabida ya memang anjeun masalah putusan ditampil ku kaula teu sareng naon kuluna dampak Gusti yeun pesan pan kaula dina pisan aya caleken saha da Gusti maron nya kagungan perusahaan. Apa kabir kenana kenia aja putusan? Banyak kapihatu. Kebisa narima Pak Antelengen uklai muhlima. Jauh timbalan. Lainnya kena kenta aja. Timbalan dalam. Kahan ke sembar germah tamah wano yang utama. Astangakin. Kita rima kita ulah ketelak talang suona. Kalau ke ayah kiji papak yang anu teka alungkan doi anu dialungkan ku kaulah panis tabeh atau salah sahiji kitu kaularung ayak-ayak dina wadah ayak anu sabang sayes tusuk dulung kaulah saulah-kulah anak yang agen patangis dulung kaulah ayak kawak kawis anu seperti sayes itu puna daun timalan kumah upami panuka tiasa dibalikin ku kaulah. Tapi nada mereka jadi salah tu sih karena kesana kalau nu semangat, semangat dalam mulut saya kalau nu semangat dalam mulut. Memang saya kalau nu kalau berjibaku kecara kalau tak sakit sejutaan tidak mahu kalau nu semangat. Anu man? Ulas. Suara kalau nya hati kemuhunna karena kesapian angin. Bisa datang kalau pernah di nalar sih ayana antara kalau jin angin bisa nyalita kalau nu semakin perantaraan. Tapi sah perkara. Kaulah ketih sanggup Pak Antara sulit lemulai muhlin tau kedua perkara kaulah ketati-tati mulang tina katungaraan yehayang dibelaan kurasa Prabu Rama sakit suka hayang kaulah waduh sop itu ku kaulahnya hayang dibelaan kuanyen gitu kaulah mana aduh gimalan ketelak di dia mah kuningin pukul cukribu yang asup ke kerat negara jika naji daun tinggalan ketemu-temuga bewan ninggalin saulawan jarangan tekulam meleduki ke enjing panginten enjing-enjing bakal nanti dihisa keraton badannya pukul cukribu ngadagur ke serdadu lima walas mahalanan itu mana bih nyata ya kalanya dupi iya putri iya putri putrana Raden Putra Gunawan Widiksana ieu teh kaponakanana Dasamuka. Nah, aya lucu ieu teh ngiring karamawana nya ieu. Teh tina gawe. Barang dumugi ka enjing ngalajeng Anoman. Anoman tebang cana suta lajeng lumampah menuju kusir raya. Enggal nimulkeun kaonaran. Hujur di tengah kota ayam mayat tanti dalam sejati. Kami terapung tahu kita berani ya. Pemuda cawan merdeka, kau jual cawan apa saya?
Penjaga di patamanan wikata sini ngemasi pati aduh emang ustaz di dagorkan diri anak otak namun sehat wisdi ngapa pengkang di nasisi benteng wisdi itu wisdi kurang ajar ayah kentrik ya bejara kakang jalan urang-urang awas jangan ini hari di mana dia boleh dia ingin menghidup dia akan berdaku di kawan dia ingin berisiku mahabai habis akan nak berisik saya ingin berbohong dia mana yang akan bahasa siwa warang ayo jangan ayo Satria Medan Raden Indrajit Sakti Mandraguna sadangan raja kawan kadya Satria Medan putra Dewi Sari Sasap putri Indra Sayati netraken kumayang tiga garwiati kami nyari satengah kegagalan nyuruh airnya kuyuk korumang asa goreng patut lamun aing teh nyaho bentukna da samuka. Weh membalik mati. Puting keneh ge jong jeun aing moal make aya itu jeung ieu. Tapi kapanasaran di mana nyata ra kasatriaan aing. Aing anukur nyabanteun patah ka hiji nyata cucuk sanggeulna. Para bos sanggeulna sapuh aing. Kalayan cincin tidak mah poros kapi hatur. Naon teu Saumudu melai tikik-tikik cari pasa nepi kapal basa gede kia kakak kapan jing moyut enggak yuk jika-jika moyut yang sama raya yuk gimana yuk gue tidak tinggal di kaulah ketikis kendal ya? Ketikis kendal aduh
Itu namanya putrana Kang Hindayang. Sebaik. Memang. Kaulah ke putrana Pak Kapondakan Kanjeng Rama Waswari. Ajit. Iya. Ajit Rauh Tisar. Kuningasin. Sebaik ke persemasi pati. Atau penyogi, nah aku pun penghargaan kau penyuk yang suari. Nyata-nyata, tapi seolah-olah aku guru kau lah. Aku masih kejirikan latihan rohani kalau jasmani katulun kegahan. Kak, nah, mangga gunaan datang ke jang lama. Bangkir, gaya kupus, kunaan. Emak, ku, usirama tinagara ngayu jepala. Malah sajumlah ulang kiskena jadi simpatisan. Jadi sesembahan orang kiskena habis menyembah kasih nama. Bagi kaulah milih baik. Saya yang paus ia keutusan sidama. Para siang anjir alu ngedagulkan dia penjaga. Ya lumayan eh kaulah tu. Ya kita tamak kesyawai ngedagulkan. Anu ngejaga kau. Wey. Halo man. Saya sering anak melakukan kunjungan. Mujur nak ia albaka dipakai konci nyahok ke keraton tekoi. Tapi senajan beri kita memih air ngelehan mami. Suwe ayak. Tupah ngorbankan serasa hiji penjabat. Atau serasa hiji tuluan sida samuka. Alka dia. Kaulah putra Kanjeng Rama Prabu Anu Danawan sedia sedeng kaulah bagi sedeng kaulah nempuh ilmu binatang pukima. Sedaya kalan trimuda salah satu si penjabat yang hukumankan ini Arnoman perbancar suta Musa. Nyata kurang kis kena kabur benar tapi kan nyembah tapi kan nyembah pupu dening arti kasih Batarama. Aduh, kata si Batarama naon derajat jeung harekatna biratu aya rajang anu kul Batarama. Biratu ratu punggan kul ngajedog di gubung. Deung leuwih matana. Sadeng kurang antar wajib dipunjung dipuja dipuji dipetri dipuja di dalam adalah. Iya. Pajarkan kemana kita bisa mengulang kerja elus. Lagi.
Indra Jeti pun balang semalayam si Gagara Liasi tumi balemah yang liatkan. Indra Jeti yakinu Indra Jeti kurang ajar si Anoman sebancara suta beki dia beki kadengnya jenis nakap mana horik dia bisa asup kapak taman agak suka wah putus siriwayat di tema jambal bersatna jambal ngir sapi mata kwantos Indra Jit sinakti pinlih taling Sawiji agran anoman pebancana sutak sekicip tepuradai nempo senjata malah kaguan rales anis dinagali tena anu tepela bakal jari patah kalan mangki bakal sapi hatun dening si mahalaki penasti kersayat jumam para kuping ternak raden inyakit mentang senjata kena karena bisnis alu tika tuku. Mawa kali sabut senjata tekena biar sepuluh. Malah wasana na satria lamun aing setiap biasan. Tapi lamun aing kabur jeung mayahan Indra Jeti sabut. Sabut masih kira kemarin sabut. Dan aing moal nyahok huntu nada samuka jiga naon jeung hayang nyahok karaton negara tapi api wae agrak kecibu perumahan aing nah aing kesugang wae nyahok ka karaton jiga naon aing karaton kureul merikis kenangan ukur jiga karaton siluman da puhu urut diu jaman rumuhun buta talukan jaman baheula ha aing deuk ka kalayangan tiluhur teuing dan beri gelar bunga nih hari Sugeng teh suri udang udang siapa saja bakal dihaturkan dengan itu bakal dihukum gener bakal dihukum gener bakal dihukum pekis minat udang ngelir marah bangunan bumi raja ngelir marah bangunan bumi raja tersarek kau lupa bisa dipercaya ini senjata waduh punya lempong dia temukan buah wikisnya jadi menelan ini bulan modal siap acan atuh ayah kare-kare ayah dicangkalah kare-kare tokot Wah, mana tu? Ini kau, kau tu si kurang ajar. Ia tiba di hati.
Thank you.
pepanan ingkang diaturaken dateng Toka Ima. Hai Rajin. Allah. Iya, naon ieu? Bara busa. Iya, monyet di mana? Ulu-ulu monyet di mana? Ieu teh anang. Raden Putrin Rajin. Ieu teh di mana? Ieu. Terusna ieu teh utusan Kiamat di nagara Kiskenda. Margi dina waktu ieu teh nagara Kiskenda pasti kawasan Kusti Rama. Benar tante. Tupino dama gusti. Awak mana utusan? Dawuh ti Malang gusti. Di mana dia? Abdi dalam parasna de gusti Kanjeng gusti istri Sretna Ayu Dewi Sinta. Nah kumaha penjagaan? Rebah mana bi? Kaget temen nepi ka kitu ka ayahanana. Ayah eh lahan ieu. Dan dekat silakan kali ai silakan hasil kuna. Tong ake ditali tak hilang silakan datang kali ai apa kata datang. Eh di mana berbuat memang diberikan kuasa tanggung jawab. Naon harus dilihat dari silakan silakan ai bagian. Saya kita harus Malan gusti. Jadi benar awak pada utusan. Kepinaan yang rajin. Kaulah. Sama der, sama dengar, sama sik-sik pisis di tengah luar. Sak mada buhan pan kerama bujeng hingga kapun margarin tanaga lara pati kasangatin. Pegahin abilan tetiasa kumabantung hitu baik gumantung kartugasi. Ayat sama payahan. Kumaha yai kawangun Raka Prabu Mirayi Wibhiksana ayah naun sewu terjadi benus raksa pun datu suka agna ka Raka Prabu jemana ka Raka Arya miwah kakang putra Raden Indraji sate acana tumugi kana mangsa dipateni jalan di de apa grenel dipitis atarapi digantung bade aya terus keun heula ka Kianoman. Coba ngomong Amir. Ye. Kianoman? Ulah. Hay urang teh bener utusan? Dawuh ti Malang. Ti mana? Ini di nagara Kiskenda. Di nagara Kiskenda. Yes. Pernah kumaha ka Sirama? Dawuh ti Malang saya hubungan pentakaki nanging Sirama parantos dibanten ka saya. Naon ka saya Sirama? Sirama parantos ngarengsekeun pacugregan. Parantos tiasa nyelamatkan negara. Parantos tiasa nyelamatkan rakyat di negara Kiskenda. Arura mina poros kena pesasi. Naon kayaan kena pesasi ka tukang? Di negara Kiskenda timbul sengketa baraya jeung dulur. Buah. Tarajak. Raja murka dolim. Sareng biadab. Data muka anu jadi pengadu loba. Kurang ajar binatang. Kurang ajar binatang. Kera kaparatu. Datang ka dedes naon urang? Ngidikeun. Sate acan nimbulkeun gempuran negara jeung negara. Bungan raja. Anu boga dosa salaku pimpinan. Kaula bakal ngidikeun heula ku bupina ngabatkeun ku rupana apa bener apa henteu cinta ya di dieu. Sedang di dalam kusaha paros nyata yen cinta ya di dieu. Tanging atuh dalah di kumaha ka kaula paros tiasa ditolak deui di dalam dieu sangkala. Dipayak memang aya wajar, aya wajarna upang penjahat kita kan tapi ieu masih juta. Menurutkan peraturan anu berlaku di dunia, tiap-tiap duta saya hakna diganggu. Memang tiap-tiap utusan saya hakna diganggu. Paling umatan kurang ke disunut. Mau kami disunut ya, disunut buntutnya. Mau ketonjol. Ayo coba-coba nyangan inyuk. Ayo coba-coba nyangan runtah-runtah anu garing. Buntut si anoman. Ayah minta supaya digulung bersagari lain. Ayah memang lila hajar laku lantaran di juruk etat sobat-sobat.
Alun-alun sarta parantes dibubuhkan kurun kastan teh inyu maklum sauratu sabda raja parantes ngagung sagerili saparantes ngagung sagerili lajeng Raden Indrajit nyulut buntut angin langsung gede arah Anoman nyata-nyata di Wikrama hingga Anoman ditang tayungan Dewa Arjuna wate kuantos Anoman putra Jawata Sayati lami-lami Anoman biasa pecah rantai lantaran reeh kucene hingga Anoman ulun satan dinasa tengah king suhunang keraton negara nepa-nepakan sana tina suhunan kasuhunan emu jadi angkatan hangus dari ayah kumaha baik karana dinalangkit ayunan kita kota ngajari sana jadi lautan api adu tobat kumaha baik karana yes ya noman perban terasuka tapi kaki tuka gagahan dana tinta ingin si gunawan barajutaan kota paburan tapu aduh raka prabu dugi kasa arus rupiki kumaha bae sarana duh raka prabu pangemutai nangis sewu jadi berus raksa pun tapi juga dina waktus ayuna muka langsung pangas garis saraka kegahan dia tetiasa disamarkan karena luhurna ilmu jimarna tanah sugihna pengarti baik nangis kuda selalu masalah oke hiji syarat kasatian anu sayakti kudah sarumah saeta dibarengan rasa percaya kasirama sirama teh hiji manusia anu ruhung ilmu jemar para sugih pengabdi kumaha upami di dalam wakos ayeuna diayakeun dami kalayan sang sudewi tiasa dihaturkeun deui ka anjeunna mangagad kusangga lagi rayi tenteng anu ngaharti kalah atawa jegerih pati lantaran nagara bakal diserang nanging iya ku salah jeng bener mah. Dah segupami raka prabu kawan gara sajuta naon halangan. Upami kanu teu suka. Iya mah nuju mah hak anu sanes katame-tame teu suka dipaksa lia kieu. Teu mangga lia kieu. Hayi mah asa teu tanggung jawab ningaripan anak kasematan rakyat sareng negara upami geus sama. Da bingung atuh. Aun kumaha kumakana emucan rayi oge nyakitu da awewe teh lain hiji anu geulis lain saekor da aing bogoh mah teu beda tinggi ngareupan barang ka ieu bogoh isuk datang deui nu dagang ka nya jorojoy itu alus jeuh hade eta cekap tilah kumaha kitu bogoh
Nyuk atuh da teh kurang-kurang istimah sanajan bari palewe radari aya anu rahmatina naon. Wayana kitu goreng patut. Ingatkan ka ulama urang-urang haturkeun wae karama urang haturanna linggih. Kitu ngintun-tun utusan ti dieu ge utusanna kaitu urang ngayakeun perdamaian. Nyahadi Mahendra sinalingihna lanan tamu-tamu supaya ulah dugi ka timur pancekadan rusak lantaran pimpinan sulit gini pikir. Ngomong naon binatang sadaya daerah ka Prabu. Jika ada sulit pikir kesalah nyengar bantang hasil baik bayaran kurang sakit populasi kota keuangan bangsa tersudi ayah dengan baik bisana kaulanun kula kumabani ke pagahan karatu iya sereslah pagahan karatu tapi wijak kaula wibiksana terhadap ulur kewajiban ulur yang baraya pohok munsir bejaan salah munsir bener kin labu siri hudangkan kit labu kilim siri jai bila cager siri anjangan gering siri ubaran paes siri rasa mengaran baraya jeng dulu kobok dulu jeng baraya iya pada-pada tanggung jawab kereka pentingan negara jeng bangsa. Nagara rusak, kunung rusak. Topati diwaraga gepais merah negara. Dari maaf salah merah negara, tapi merah salah. Upamirai merah salah asal dewasa nyingkah pun ajar. Aing ayah hak mecat nyetawa menang aing ayah hak dulu. Tak perkara dipecat tidak kaluhuan. Kedua perkara dipecat kakulah wargaan. Kacil percara tersuri lain kacil singan jema kitu tuturkan siri ama jik ini dekat pulang los dekat wetan prak dekat harapek dekat tinujung tersuri lain ngeyok pusat berahmat bagi kitu oh kitu nampi nampi raka prabu dinawatus air nak kaula nyingkah badai diubadangan kada pamuli saira gunaan penulusan kemacatan si sejata ditampi sarajan tunggal. Ia negara memang salah sekali pusarida anu ayah hak nyekal negara tak kau lebih ayah hak. Upami juta kerak turunan. Upami juta kerak. Kada walaikan salah sekali pusarida manusia tetapi sirik kena sirikir. Maka upami tinggal kena surut. Kada walaikan. Kada surut kebahayaan salah sekali pusarida. Tenangan kau lagi jadi raja. Ayolah para sekitu memang orang yang disarida di samping baik. Tapi kau lah nyingkas di DP. Boga rasa tanggung jawab demikian kan demikian pikir pikir nempo negara rusak jeng rakyat pemberontak cuma wana sipil mah tetep bakal kena bupati mulai ternah beres parai panios ai pinatang kukina kunawan libik sanak di baledok ke Bokor di payunan ratu itu nusam pisan angkat nak untuk aduh Gusti Rama sanaya dayang Gusti sampun binatang tersuri sakali-kali Kanjeng Rama paman nyingka kaca nyingka kaca nyingka nyingka jadi akan genuturkan keadingan muata itu akan waduk nuturkan balik we akan maka syariah pingga akan aing madep hees pamaya nepi kaributan aing ulah digeuingkeun saribu anu haja ngajujurung salasa anu magegeuing ka aing aing madep nyaring teh sudi abrik-abrik dulur dipecat kalungguhanana ditundung ditunakeun ka keluarga anana gelo jelema kitu kawas eueuh pilihan nagara eueuh pilihan awewe negara nu aing geus rusak pemilu teuing anu mangpedan cara sunah anu parantos murang ngambah lautan ngumpulan lautan ngambah ngadi jumantara atuh penyakit tu alesan para simpatisan Raden Wibisana sabala tentara na di sana pikeun ngabdi ka sirama di hotatna di negara Kisna sejumlah angkatan bersenjata karawan rakyat anu tibunggung anu langsung santer rakyat tibunggung India
dina waktu kita sami-sami pada nembungkun kasatyaan di Gunung Kalyasa, di Gunung Himalaya, di Gunung Raksamuka engkang pada pitanan. Semua asa jingga lan dawala sami-sami ngalatih diri saban enjing teu aya petot. Jang, jang. Deket kena waktu ye euy geus usum harodo teh ye. Kareh nyerang ngadaguan kumaha cik. Ngahatulkeun kagelan ka sajumlahna we anu sami bakal nampi kana ieu. Sawanten cuk. Ka masyarakat di Indonesia umumna geus sajumlah ti kulon ti wetan ti garti ti sing subri anu bakal nampi ku kadeuheusanana sawanten sora urang kana dangu sarea para kemdangu. Sing hayang aya akan tepak tilujang tepak gua langsung kana tiluna sok gua nawe kaum dijang mangga waskeun we mangga waskeun Thank you.
kasihan deh. Salah penting gitu. Asa jingga dawala diserengan sarang rakyat-rakyat di India. Rakyat-rakyat di Kaliasa. Cuma wonten pireksa muka sami-sami latihkannya didik latihkan rohani kelancasan. Anu isi kana katimbulan kegahan kasaktian kamandra dengan udara sak. Bakal jadi pembela dina geuning ngajirkeun hukum kabeneran sareng kaadilan. Siram. Tong ngajeng. Di sarangan sarang rauh kena, Raja Kis kena, Kak Buah kena. Satu pangapun tanpa rupa wisti. Uningakan dinawakas aina jantena duta, jantena utusan kalang kateh, impun anak kasen anak. Ya. Sasih di kana waktu sena 14 tahun tetap dugi kalangkit air nama sikin memperkiat sendiri jatan biasa ngadampak karaton sana karaton anak saya di tempat buah tengah saya nang sang rakyat dimalam iya perungkapan kasepuhan laporan tipe rikidu ingin penjelasan saya terus dialu jadi utusan saya pun anak Arman Perbantara Suta anu obiknya anak cincin nak tuan kakuan jadi anoman serangan gau dimana menangkap tangan anu jelas juga jadi pokok saya sana serena iya sadayana anu akhirnya anu dipimpinku pun Arman Perbantara Suta anu dipimpinku Anggada anu dipimpinku Anila sarang kasepuhan kapijimawan sadayana kena perjuru sadayana kena penunung tihiji putih human nganam putih sayem praba akan tenang ikan kenanam sok peribadah etatih mata-mata tina garahan kadirja anu air pasti putus ke jiwana dina masa perjuru apa penunung etat sadayana kena kapidangdung namun kapan penaku hiji manuk nami sempati gitu lurus sempati Dupi sempati pecenah mimitkan Ramadhan. Gusti, ya karatapi, ngayur siapalah.
ku sumuhun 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 kapungkur kantos dirudutan kurakwana katanya itu merupi jadi oge menangkap nanti simpati gitu gimana jadi anoman umiangna beres ayo na acan datang anoman datang merupi upina malam ini oge moga-moga weki anoman keingkat tangan umaha persiapan waduh sadayana rakyat kami nyingkirkan dengan baju kencakatuh ira mangsana nah tidak pun anak kowe kacuka dewe saban wengi kan membawa benar yang tadi ajar silat kacuka dewe cumuhun atu iya disini abdi jengak itu upami masih kena ngorak mahayang maka jengga ajar tinyu nanti seterusnya kontrol eh, karena sehayang apa, karena longset, nanti nanti kena longset gitu malah. Nah, maka jeng pina-pina gitu ujang, ayo nama gini ujang. Ya, moga-moga. Raptane pun Raden Anoman. Hairing wa dia bala tentara seiting negara kalung kadia, Malik Ampersarung. Sarang ingkang rai Raden Wibisana Arbaka Sahabuka. Atuh pangapun tenrama wa Paula Anoman kalayan. Sima Paduka. Raja nung tinagara Al-Qadiyah. Walah. Thank you.
jenengan. Bagus ten. Atre bungkul laksa kabinyakan nanti datang sembagi sirapan jenengan dan bagus. Baturan. Ditahan si prajakis kena. Ya noman, paulan gusti. Iye teh saha, iye teh saderekna Sri Mahaparupa Ratu Alengka Mahaprabu Gasemka. Anjeun Ti Alengka dawuh ti malem. Naon tandana anjeun Ti Alengka bijak dawuh ti malem sakumaha didawuhkeun ku dampar gusti ngeunaan pamulut. Patos-patos nimulkeun ributan pasea pabentar paham kedah fakta anu ngaprap meterakeun bilawan saena Sri Mahaparupa istri paramus aya di Alengka. Kalau ditempatkan di hiji patamana nami Arga Soka. Geus kapangi ku anjing dawuh ti malem. Naon tanana ieu nyangapeun kabuan. Sanggeul. Pasuk sanggeul dampak gusti istri. Aduh. Leres gusti. Tetela rayu kabu. Di mana disimpenna? Di patamana. Eta teh naon teh? Eta teh naon geuning senjata ngawir dina bitis. Sabaran kusna di patamanan teh kantos dikepung waku buaya banget tawisna kaula ngayakeun pupucuk ribut marwi. Oh satu isi kumaha onam ada teh ku wakil ieu mah kanggo tawis we tawis. Satu kalintang dingasna tapi sanajan bari kitu upami leres. Ia saderekna raja leres yen bojo teh aya diha dawuh ti malam paduka gusti ratu istri aya di Alengka kaream sakumaha pangéntengan Ki Anoman aya di patamana Arga Soka jeung sahabaturna kaosan pun anak pun Srijata anak kaula pribadi. Oh kitu geus panganika naon kuasa da panjenengan supi dupi kaula panganga jedegeus kaparuka dalam maksat kaula teh bade ngiring maksat pun mawawe nyabaki diri ka saya kalawan kaula tinggal reskeun karena bukti laku lampah ingkang raka oge kaula ngiring nanjirkeun hukum kabeneran sarta keadilan ngiring nolak kana kabiadaban kana kabuliman sareng kana mukaan kamurkaan anu dijalankeun praka prabu kitu manawi kaula nu aku kalintang dingasna upami kitu nanging hitungan harti sarira panjenengan bakal diabenkeun sareng saderek kaula moal bade ngalayanan ngeunaan Raja Sugriwa sareng Subali tapi nu damel kaula nu ayeuna mangsana kumaha carana ieu teh da lainan ukur urang ngungkul Kang Rayi Ratu kaula lainan ukur urang ngungkul pikeun lumampah ka Alengka teh kantunan sarena ugi bade ngiring bade bade opan ka Alengka teh kudu mentas lautan jauh ti malam ti gunung mana lempeng nak ka gunung mana lempeng nak ka dituna coba-coba urang geus teu pinarama kan kakang Semar kulan kulan atuh dina wangke dayana urang mangsa ningkat kana lalampasan rahmat tamatnya yang menuju ka Alengka ngabantun wadia bala tengkara titis kena oh mangga atuh sarajan nana hatikeun deui guru nuhun laksa kabingahan agungna ka kersamaha agung anu ngatur alam sareng anu ngatur nasib jemarna kana pangrasa anu dina waktu ayeuna tarus dikersakeun jisim abdi sareng rombongan tiasa ditepangkeun pisangan ku jalan perangkalisan kaset ieu semah jisim abdi ka pihatur ka sareng masyarakat anu bakal nampi dina papayun-payun dang disebut tinggi titik rombongan wayang golek kantoran lalampahan masih panjang nanging waktu para pengizinkan kantu ningkat ke arah matamak rupina dipungkas ku kemang kinetik sedang tutup lawan siwa kakak kalian disyuhunkan hapun penatinan nanon rupi kalpakan agung sang arif